Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Khatiman rahimakumullah. Sanyana urang dina kahirupan gumantung pilihan urang sakumaha dawuhan Allah, faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Sing saha anu harap pikeun iman mangka rum, wa man syaa'a falyakfur sing saha anu harap pikeun kufur rah. Tapi anu telah diemut ke urang sadayana yen setiap amalan boh amalan kakupuran kitu deui amalan syukuran sadayana baris ditengrakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sabada bahasan sadaacana ngeunaan perkara naon bae nu bakal ditaroskeun parantos dibahas dina sabaraha pertemuan di antawisna bakal ditaroskeun ku Allah ka urang sadayana teh kahiji ngeunaan yuswa CF di awan-awan, anu kadua ngeunaan jasad reksak di awan-awan, anu katilu ngeunaan ilmu diamalkeun atanapi henteu, anu kaopat ngeunaan harta milarina di mana CF-na di awan-awan eta di antawisna. Nah dina padaran ayeuna urang ngabahas ngeunaan buku catatan amal. Jadi upami sadaacana mah ditinggal tina naon ditaroskeunana, ayeuna mah ngabahas teh yen engke di akhirat urang bakal nampi buku catatan amal. Di antawisna dawuhan Allah Subhanahu wa taala dina surat Al-Isra ayat 70 hiji. Allah Subhanahu wa taala ngadawu, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yauma nyaeta sing emut dina hiji poe. Maksudna poe kiamat. Nad'u kami Allah baris ngagerok kulla unasin unggal jalma unggal manusia bi imamihim dibarengan jeung pamimpin-pamimpina. Setiap jalmi engke di akhirat bakal dibariskeun dipanggil teh sareng pamimpin-pamimpina. Engke urang jelaskeun pamimpin ieu teh ketua PC atanapi Pak Jokowi atanapi saha. Faman utiya kitabahu biyamini sing saha anu nalika di akhirat bu dipasihkeun catatan di palih tangan di belah katuhu. Ye dipasihkeun di belah katuhu nampi. Dina katerangan nu sanes mah dipayeuneun nana. Faulaika yaqrauna kitabahum. Nya maranehna anu baris maca kana catatanana. Jadi engke bu Bapak di akhirat teu acan dibuka teh catatan teh neme nampi ti katuhu, neme nampi ti payung, jalmi tos gaduh angkeutan. Ieu kuring bakalan salahna. Naon cirina nampi catatanana ti katuhu atawa ti payung. Maka urang bakal diawas. Jika jalmi anu dibagi lapor, dibagi ijazah,
nalika anjeunna terang yang ijazah teh sae nilaina, rapor teh sae nilaina, kan diambul-ambul nya. Alhamdulillah cenah abdi diposting di medsos. Alhamdulillah sae benten deui sareng santri anu nalika dibagi lapor teh doremi 2 kilo 4 beunteuna teh bareureum kebakaran pan boro-boro mah diakul-akul gitu disumputkeun dikelek gitu ditaros ku ibu rama teh sieun naha umagi anjeunna yakin yen isi laporna teh Allah. Nah jalmi anu di akhirat nampi catatan tingkat dulu dina keterangan sanes di paling payunana maka ku anjeunna bakal dibaca tos gaduh isyarat pirasat anjeunna bakal salamat wala yudlamuna fatila jeung sakedik oge manehna henteu didolim maksudna naon teu aya sakedik oge amal anu teu dibales boh sae boh awon maka upami urang tos gaduh kayakinan yen teu aya amal soleh sakedik oge anu moal dibales maka nalika aya pi amal solehkeun di payungan urang sok sanaos alit tong dikantunkeun kumati urang yakin yen amal alit dina amal soleh sanaos alit bakal dicatet kan ku Rasul digambarkeun kalebet sedekah nyanak cucuk di tengah jalan bakal dicatat moal bakal kalebet kahadean masihan kata tami sok sanajan kuku meunang ngaduruk kuku domba meunang ngaduruk aya anu resep kuku domba meunang ngaduruk bade maksudna naon masihan perkara anu teu sapira janten sakali deui upami urang tos yakin teras dibina dina pahaosan dijelaskeun diulang-ulang ku para ustad yen amal soleh saageung kumaha oge bakal dicatet ku Allah teh maka naon narapna dina diri urang teh upami aya kasayan sakedik oge dipayungeun kaum dikantunkeun salami urang mampu kumaki urang yakin yen setiap amal soleh teh bakal dicatet. Nu kadua, upami urang yakin setiap dosa sanaos alit sami bakal dicatet. Maka nalika aya dosa saalit kumaha wae oge dipanyieun urang ulah wantun di pidamel. Jadi ari tadi mah saageung kumaha wae kasayan ulah dikantunkeun, saageung kumaha wae kaawonan ulah dilaksanakeun. Kumaha urang yakin setiap kasayan jeung kaawonan bakal dicatet. Bapak ningali nu geulis Pak dina motor. Kenging teu? Kenging. Nu ulah teh terus ditinggal balik deui diteuteuk deui ka eta dicatet moal apa dicatet moal ke malaikat teh naon tadi teh kaliwat malaikat teh kacatet moal artos anu halal jeung artos anu haram dihijikeun dikocok-kocok pasikeun ka barang wih datang saya sampai ke pihak wanita itu apa mana artos menang judi online mana artos kenging suap di Pasambo mana artos kenging di kebon mana artos kenging dagang sadaya terus hiji kita catatan ayat kene di malaikat ada
sanaos atos nama atos dina hiji. Maka dina ayat ke-72 Allah Subhanahu wa taala ngadawuh wa man kana fi hadhihi jeung sing saha anu dina ieu perkara. Dina perkara naon? Dina perkara keyakinan yen setiap perkara teh bakal dicatet ku Allah. Akma lolong terperhatikeun api-api teu apal kadua pengajian tidak mau tahu gitu bahwa setiap amal itu dicatat. Bahwa fil akhirati akma, maka jalma anu cegah kitu anu tidak peduli terhadap urusan akhirat, di akhirat manehna bakal jadi jalma anu dilolongkeun ku Allah. Lolong di akhirat rumpah-rampah. Wa adallu sabila jeung manehna bakal sasar tina jalan anu bener. Lamun di dunia teu peduli karena urusan akhirat, mungkin di akhirat bakal dilolongkeun jeung bakal disasarkeun. Makanya tadi digambarkan wadadar perjalanan menuju surga dan neraka itu panjang dan melelahkan. Makanya dina hadis sahih digambarkan ketika ahli surga dan ahli neraka telah masuk, maka malaikat berdiri di antara keduanya menyembelih satu makhluk. Dan malaikat berkata, hei penduduk surga, hei penduduk neraka, ini adalah mati, tak simawat, dipunci tak simawat, maka mulai sejak ini tidak akan ada yang merasakan lagi mati. Ilamun di surga, salilana di surga, mual maut, di neraka disiksa, tuluy dibalikan deui mual maut. Bu, susah-susah ngahirup di dunia, kalau bu, ayat tungtungna moal salilana susah. Bapak teu damang kalem Pak, bakal aya tungtungna. Ibu krisis ekonomi, kalem bu, aya tungtungna. Naon tungtungna? Maot. Bapak paling susah, maot. Ibu aya bingung, maot. Teu damang hoyong janten rengse, maot. Janten hakikat nama urang teh hirup teh ngeusi waktu sadacan maot. Dan mati itu datang tidak memberitahu kepada siapapun, senantiasa mengintai. Dinten Sabtu ibu, ayeuna dinten Ahad kamari kaping 20. Dua sekaligus ulama di Persatuan Islam meninggal dunia. Anu menyedihkan, dua anak kepala sekolah di pesantren Persatuan Islam. Anu hiji mah kepala sekolah secara keseluruhan yang menggantikan Kiai Haji Muhammad Romli. Romli aya kene tapi tos uzur, tos seueur karaos digentos nu ngantunkeun Ustaz Idris. Anu hiji deui mah kepala sekolah aliyah muallimin di pesantren Persatuan Islam Benda Tasikmalaya. Ia kepala sekolah meninggal dalam hari yang sama. Mautna dinten sami Sabtu kaping 20. Mata kade ka kepala sekolah. Itu. Ayeuna teh nuju usun kepala sekolah marah-marah. Jeung biasana Bapak Ibu anu saleh mah dibicarakan bae ku Allah teh. Cingana teh cek Allah teh ieu jalma-jalma nu saleh geus tong betah-betah
teuing di dunia teh. Ka dieu dosa, ka dieu maksiat, ka ditu pinarakaeun ka tukang bimaksiat teh. Geus ka dieu geramlang teh. Seolah-olah seperti itu. Maka patarosanana isyarat-isyarat seueur menangkeun tiba-tiba henteu geuning heula gitu teh. Patarosan lamun urang ari urang bade iraha tos tobat teu acan gitu. Kumaha anu tadi maot teh geuning sumpingna teu wawartos heula. Nah maka setiap catatan kamaha teh bakal diterangkeun ku Allah. Seorang ibu-ibu ngantunkeun nuju bala karung dicatet moal. Ibu nuju ngantunkeun nalika balak karung. Teu dituduh sadayana terperinci jam sabaraha acukna nganggo acuk kumaha nutup orat atau pintu. Ada bapak bisi mawakkeun panjat pinang. Maka upami bade panjat pinang niatna naon heula ieu teh gitu. Nah, ieu panjat naon ieu. Imam Ibnu Katsir meningatkeun Allah ngagambarkeun ngeunaan poe kiamat. Anjeunna hisab setiap umat jeung pamimpin-pamimpinana. Ulama tafsir benten pangadeugan ngeunaan ayat ieu. Di antawisna Imam Mujahid sareng Imam Qatadah meningatkeun maksud pamimpin ini teh para nabi di setiap umat. Dan lagi Bapak Ibu, tinggal setiap umatnya kita ngajajar ayat jajaran Nabi Nuh, jajaran Nabi Ibrahim, jajaran Nabi Musa, jajaran Nabi Isa, ngajajar sadayana Nabi, jajaran anu panjangna jeung pangseurna umat Nabi Muhammad. Ngan aslina itu urang teh geus jadi umat Nabi Muhammad karena bisi kapedean gitu. Cek Nabi teh teuing cenah. Teu boga umat potongan kieu. Tapi itu Pak, nu mata ngahariwangkeun. Apakah kita sudah pantas menjadi umat Nabi? Lamun Nabi ibadahna tepikeun karipuh, tahajud tepikeun ka barareuh, salat tepikeun ka berjamaah unggal waktu, saum sunat lamun teu Senin Kemis saum Daud, kurban unggal tahun gitu. Tah ayeuna ukur karena diri urang gitu. Dina sunnah-sunnah Nabi teh mana anu ku urang harus dilaksanakeun nuju ka urang teh yakin yen urang teh umat Nabi, umat Rasul. Kumagi pake aya anu ngaku umat Nabi tapi pas ditalaga apausan diusir. Nyata para ahli bid'ah. Anu Rasulullah teu ngalaksanakeun ieu kalau dilaksanakeun. Rasulullah ngalaksanakeun anak itu kalah ditambahan. Rasulullah ngalaksanakeun kieu kalah dikurangan. Gitu. Nah itu hati-hati akan menjadi orang yang diusir di telaga Al-Kausar. Nyata penafsiran anu kahiji. Jadi pemimpin teh para nabi. Anu salajengna aya oge nu ngahartoskeun pamimpin anu dimaksud teh nyaeta amal-amalna, kitab-kitab catatan manusia. Di antawisna diuningakeun ku Ibnu Abu Nujeh ti Imam Mujahid. Nu dimaksud di imamihim teh amal-amalna. Jadi kieu Bapak Ibu. Pami di dunia pamimpin amal saha? Urang. Amal teh kumaha urang?
Ibu, bapak pada bilang pak amal soleh, pada bilang pak amal salah, ibu memutuskan. Tak kemah di akhirat sabalikna. Salamatna urang jeung cilakana urang gumantung amal urang. Maka teu aya pihak anu didolim ku Allah. Setiap jalmi disalamatkeun jeung cilaka teh memang hasil usahana. Jadi teu aya jalmi anu dijebak sangkan asup ka neraka. Ada tapi teu aya jalmi anu dimaskeun ujug-ujug asup ka surga. Sadayana oge kulantaran usahana sewang-sewangan. Nah, maka kita aya dua hadis anu bertentangan, dua keterangan. Anu kahiji mah nyebatkeun yen saperti Al-Qur'an setiap jalma bakal lebet ka sawarga teh ku amal. Tapi aya keterangan dina hadis nguningakeun jalmi moal lebet ka surga ku amalna. Tapi jalmi lebet ka surga teh ku magfirah ti Allah. Tak kumaha pahamkeunana. Hartosna urang ngalaksanakeun amal teh dina raraga milari magfirah Allah. Non magfirah teh pangampura. Kumaha ciri jalma anu hayang dihampura kumaha? Misalna urang gaduh kalepatan, hoyong dihampunten kitu-kitu kumaha kan? Guragiru dah hoyong di hampura teu hararese persiapan nganu acuk anu rapi kan hoyong di hapunten teras nalika sumping rendah hati DP handap kasor kumagi hoyong di hapunten kitu oke jalmi nu bade salat gitu aya jalmi hoyong di hapunten sumping tolak wae misalnya acuk saayana nalika sumping malah cangke hampura kurang deh hampura sih ya hampura dia bentar mau kemakan tadi teh ngajak bentar di hampura atau ngajak tutulunya cerita pasea. Nah itu oke Pak, jalmi anu hoyong dihapunten ku Allah ibu. Sumping ka Allah tepat waktu. Nganggo acuk anu rapi, lebet ke tempat ibadah penuh dengan kerendahan hati, bebersih, suci, sumping ka Allah teh ya Allah hapunten abdi, abdi sumping kamu nyuwunkeun hapunten ka anjeun. Itu juga anu tadi. Sumping ka Allah teh telat wae nganu acuk anu saayana mana telat cangke tutujuk pupeuleutkeun haeko Allah capek aya teh capek suha dan uang bala-bala heula sacana aya gelap mana ditingali teu diluapkeun aidina sholat ngadunga Allahumma firli ya Allah hapunten abdi jadi kurang mencerminkan bahwa dirinya ingin diampuni oleh Allah. Nah maka segala rupiah itu bakal dicatat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bapak ibu kayaknya kualitas gitu, kualitas Pak. Jadi amal teh kualitasna nu Allah ditinggal teh henteu sekadar kuantitas jumlah. Contoh salat subuh sabar rakaat dua. Pami misalna ibu mah cendak keur nyalse 8 we. Kenging rahmat Allah mah. Kenging magfirah Allah mah. Tapi sama semua rakaat tapi leres-leres persiapan. Kan subuh teh setengah 5 langkung. Ieu jam 4 langsung saparapat terus
gagah, sareungit. Naon teh ngajiripit. Sarung rapi, henteu pasangan subuh lulumpatan. Wah, wudu cangkaklak. Gitu. Cepil baseuh keneh, atuh keur salat terus we sagala gelap. Gitu. Kan bentennya kana panah ge benten. Nah, persiapan ngawengkan ka masjid teh penuh dengan harapan. Hoyong dihapunten ku Allah. Nah, seperti itu. Maka tiasa oge ditakwilkeun saur Imam Ibnu Katsir pamimpin-pamimpin anu baris mayun kapayeunan Allah mimpin manusia teh nyaeta amal-amalna, kitab-kitabna. Dina surat Yasin ayat 12. Wa kullu syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Jeung unggal perkara kami Allah baris kumpulkeun dina kitab induk anu nyata. Catatan amal. Dina surat Al-Kahfi ayat 48, wa wudi al-kitabu jeung nalika diteundeun eta kitab fatarol mujrimin tuluy anjeun ningali jalma-jalma anu tukang milampah dosa al-mujrimin musyfiqin dina kayaan sieun mimma fihi tina perkara anu ditulis dina kitab catatan amalna. Jika ayeuna dinanya kasus Sambo, wah eta teh Pak keur saralieun. Kulantaran catatanana sieun dibuka. Sieun disebatan yang terlibat adalah 1 2 3 4 5. Bapak Ibu sieun teh kasus eta. Henteu nah teu, da mah cenah teu ngiringan. Nah itu gambaran nih Bapak Ibu. Jadi Bapak Ibu di antara ukurannya hari nu dipilampah ku abdi teh dosa sanes kumaha ukurna. Di antawisna nalika Bapak Ibu ngalaksanakeun perkara eta tang-tang atawa sieun. Ngalangkung ka kebon batur, celah, sieun, rambut lupa. Pahala dosa naon cirina sieun gitu. Ari eta cenah kenceng ngalangkung celah cileung ngasupkeun naon eta sieun sanes we eta justru nentremkeun hate di Syria cenah lupa. Nah maka anu disebat dosa teh diantara sifatna teh perkara anu anjeun sieun batur manggihanana, sesuatu yang membuatmu merasa takut untuk orang lain tahu. Ketika seseorang tos biasa melakukan dosa geus eueuh ka sieun tos tergaduh ka isin, nah eta perkara teh janten teu dosa sami we dosa. Berarti eta jalmi teh tos janten jalmi anu mujrimin, jalmi anu tos teu isin ku dosana nyalirta. Engke bakal ngaraoskeun isin teh di akhirat gitu. Pas dengan catatan teh aya kasieun kana naon nabi Allah. Tiasa oge dihartoskeun imamihim teh setiap kaum bakal nuturkeun saha nu janten tuladan panutan. Jadi aya nu ngahartoskeun nabi, aya nu ngahartoskeun pamimpin urang di akhirat teh catatan urang, aya nu ngahartoskeun bapak ibu ngaidolakeun saha nuju di dunia.
kan sapertos di masyarakat aya nu idolana teh tukang mengbal dugikeun ka garuh kaos jalmi tukang mengbal eta namina aya dina tongongna setiap main dibudak nyungkeun tanda tangan foto pangpadangna di kamar jalmi eta oge aya tanda tangan sapatu meser ka jalmi anu dipikat cinta eta teh sabaraha oge ditebak gaya rambut nurutan itu rambut teh di tengah hungkul sisina gundul diturutan gaya hidup diturutan. Nah oke di akhirat sebagian para ulama tafsir ngahantoskeun jelema teh bakal nuturkeun saha nu diidolakeun. Nah maka para generasi muda ari aranjeun saha idola teh itu dah dicek siapa idolamu. Kalau orang bapak ibu kedah oge ngemut salaku sepuh nanamkeun ka urang kali aranjeunna resep ngadidolakeun teh saha bisi nya ku zaman ayeuna urang kali teh idolana teh artis Korea sok geura cek da simkuring mah apal atuh santri Firdaus sekitar sanawiyah nya kana 300-an. Aya beberapa santri itu anu foto profil WA teh sanes diri tapi artis Korea. Sareng anu unik dan mengerikan gitu. Nu seseudeurna foto profil WA artis Korea teh sanes pameget istri. Jeung foto teh sanes istri deui pameget. Artinya dia sudah ada ketertarikan kepada lawan jenis nyaeta artis Korea. Sampai kasih beri sok ngaheulian ka barudak di pesantren aranjeun mah cari ka budak istri cigahna itu lamun aya helikopter terus helikopter teh cicing lu Firdaus tiba-tiba turun artis Korea wah cigahna bakal cigah istri-istri di zaman Nabi Yusuf anu dipasihan peso jeung dipasihan buah sina mesekan buah nu aya bakal mesekan panangan naon terkesima melihat artis Korea bakal menjerit histeris gitu. Guru nama sumping ka pasantren para aya guru sumping ka pasantren misalnya simkuring juk sarita ada ustaz ada nu aya kalapur ala cia PR can anggeus nalar cenah can apa gitu. Tapi ketika turun artis Korea orang juga ada sehingga labru nah aku ngabiu tadi seueur kadangu budak teh seueur katinggal tadi dia periogina perjuangan para sepuh nanamikeun ka urang kali anjeun teh kudu cigah saha kudu resep ka saha budak istri tos kenal teh acan ka Siti Aisyah istri Rasulullah anu sampai hafal hadis 2000 hadis lebih. Terus kenal acan ke Fatimah Az-Zahra anu saur Nabi, pemimpin pemudi surga adalah Fatimah. Terus kenal acan ke Khadijah, istri Nabi nu pertama anu dijamin masuk surga. Anu ketika nuju ke Damang saur Fatimah ka Rasulullah, ya Rasulullah andai kan tubuhku bisa dijual, jualah. Kemudian hasilnya pergunakan untuk perjuangan di jalan Allah. Sampai lagi itu kan. Ya Rasulullah lamun salira abdi tiasa di sebelah cenah ibu bade sebelah. Salira jalmi diicah sama dijan. Engke hasilnya kamu perjuangan.
Nah, dikenalkan para tokoh-tokoh Islam wanita karena orang kali istri. Atau orang kali pemegat orang terus kenal ke acan ka Khalid bin Walid, seorang panglima perang yang tidak pernah kalah dalam setiap peperangan, tapi mawatna luhureun kasur. Mawatna luhureun kasur. Awakna pinuh luka. Mawatna luhureun kasur, tapi ku Rasul dijamin masuk surga. Terus kenal ke acan urang kali pamegat urang ka Abu Hurairah anu sering ngiring pangaosan dina kayaan lapar. Keur pangaosan kitu kelepot Bu, sanes kelepot kumpul. Gugur bugah. Cek batul cek ayan epilepsi. Padahal naon lapar. Padahal bisinya aya pingsan tah keur ngaos teh. Tawas Pak, terus sarapan ke acan. Sana sana tunu, tidak bapak. Sudah jika Abu Hurairah pokoknya. Nah, terus kenal ke acan kurang kali pamagat kurang Abu Bakar As-Siddiq, Umar bin Khattab, Ali bin Abi Thalib, Utsman bin Affan. Tanya itu bakal jantan teladan kalau arahnya. Bisi langsung kenal ke Ariel Peter Pan, Syahrul Gunawan, Wakil Bupati. Karena ya Bu, murang kali nganggo sarung dibeungkeutkeun kana beungeuna. Terus nganggo topi tina luncat tina loteng. Disangkana bisa ngapung juga Batman. Terjauh ke rumah sakit. Nah, ini kalau tadi. Jadi pamimpin orang di akhirat teh aya ulama tafsir anu ngartoskeun catatan amal, aya nu ngartoskeun para nabi nu bakal mimpin urang di akhirat. Aya deui nu ngartoskeun saha nu urang diidolakeun. Panutan urang keur hirup teh saha? Tah eta nu bakal jadi pamimpin urang. Dina kitab Sahihain Bukhari Muslim, latat tabi'u kullu ummatin ma kanat ta'budu fayattabi'u ma kana ya'budu tawagid. Estu unggal umat baris nuturkeun naon disembah. Maka jami anu nyembah togut baris nuturkeun togut-togut engke di akhirat. Tah ieu mah dina riwayat Bukhari Muslim. Jadi aya deui pengertian kaopat. Jalmi bakal nuturkeun saha nu kumanehna disembah. Satu mah diingatkeun dina surat Al-Jasiyah ayat 28 sareng 28. Wa tara kullu ummatin jasiyatan. Jeung dina poe eta anjeun baris ningali tiap-tiap umat teh berlutut tambah Sundana deku. Kullu ummatin tud'a ila kitabiha, tiap-tiap umat digero pikeun ningali kana buku catatanana, buku kitab amalna. Al yauma dina eta poe tujzauna ma kuntum ta'malun. Aranjeun baris dibales karena naon perkara anu ku anjeun dilaksanakeun. Oke, Bapak Ibu, ari anu kurang dilaksanakeun teh nu mana? Halo. Mungkin di akhirat bakal dibalas unggal perkara anu ku anjeun dilaksanakeun. Nu mana nu dilaksanakeun teh? Sadaya nu katinggal, sadaya nu kadangu, sadaya nu kaemut, nu karaos, nu janten paniatan. Jadi itu pengawasan hukum, tapi di bumi diberikan ke tempat ngawas kami dihisab. Di tempat ngawas di bumi dihisab deui wae. Enjing dihisab deui teras sadaya mah. Jangan ulah disamikeun cegah laporan di sekolah, laporan di perusahaan, hanya beberapa item yang besar-besarnya saja gitu.
Allah mah sadayana baris dihisab. Hada kitabuna yantiqu alaikum bil haqqi. Allah ngadawuh, ieu kitab catatan kami anu baris nguningakeun kalawan bebeneran, kalawan hak ka aranjeun. Inna kunna nastansihu ma kuntum ta'malun. Estu kami parantos marentahkeun pikeun nyatet unggal perkara anu ku aranjeun dilaksanakeun. Dina surat Az-Zumar ayat 28, wa asyraqatil ardu bi nuri rabbiha. Mangka caang ngadenclang bumi padang mahsyar ku cahaya ti Allah. Wa wudi'al kitab sarta dipaparinkeun buku catatan amal manusia. Waji'a bin nabiyyin wasyuhada, nya didatangkeun para nabi jeung para saksi. Nah, nyambung jeung tadi nu dihartoskeun ku para ulama. Jadi kete urang nampi catatan amal teh aya para nabi, aya para saksi. Para saksi di dieu teh tadi anu ngahartoskeun saha pamimpin urang, atanapi idola urang, saha panutan urang. Terus tadi aya nu ngahartoskeun saha nu disembah upami kanggo jalmi anu muslim. Kantos pan kamu jami muslimah anu disembah teh Allah. Anu salajengna dina kaca kadua dina surat An-Nisa ayat 4. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidin wa ji'na bika 'ala haula'i syahidan. Maka kumaha balukarna jalma kafir engke nalika kami ngadatangkeun saksi rasul ti unggal-unggal umat jeung kami ngadatangkeun anjeun Muhammad salaku saksi pikeun maranehna. Kan jalma kafir teh Bapak Ibu nuju di dunia panolak, tangke mah di akhirat ditemongkeun jeung ditinggalikeun jeung diakhirkeun. Ieu Muhammad, ieu nabi anjeun. Nah anjeun harita nolakan ajaran Allah. Ngerinya Bapak Ibu. Jadi setiap kebohongan teh bagaimana merak sadaya. Jadi ketika orang di dunia ngabohong satu mahawai oge, jangan merasa aman. Hiji waktu ku Allah bakal dibongkar. Teu di dunia, di akhirat. Bahkan kata hariwang teh lamun kabohongan eta teu ditemerakeun di dunia. Bukan aman, bisa jadi siksaan. Beda sareng kabohongan ditembakeun di dunia kene. Lamun urang nampi jeung tobat bisa dihampura. Dibolekerkeun di dunia teh kan ari kabuka mah urang teh nuhun abdi lepat hapunten kan kitu nya. Da kabuka. Lamun teu kabuka mah can tangtu eta teh api-api kan. Gitu. Watados, manu watados. Wajah tanpa dosa. Jika anu apos dipeletak gitu kan watados. Kalau meti isi eta padahal manehna dosa teh. Itu ditaros bapaknya tuh bapak. Pak, ibu teh jeung bapak teh rumah tangga teh 30 tahun. Apal imah bapak nyatu. Apa gitu tuh kira apa gitunya si ibu jika nama ditalar Pak. Surat Al-Isra ayat 7 hiji anu tadi mu awal, jadi jalmi anu sae catatan mah diagul-agul dibacakeun. Al-Haqqah ayat 18. Fa amman man utiya kitabahu bi yaminih, jalmi nampi catatan ti palikatuh fayaqulu, mangka maranehna nyarita hau mukra'u kitabiyah. Ye canang cenah sok tinggal catatan kuring. Subhanallahnya Pak. Jadi jalmi anu seueur amal saleh mah kita di akhirat teh berbangga, bersyukur. Ngobrol Pak
anu saja teh tara wungkul we nah kaduhung cenah harita urang teh daek diajak ku si ieu apal kieu mah cenah eudeuh kok cenah harita teh ya Allah hoyong uih deui teu bisa harita mah cenah teh seueur alasan atuda harita nya dalilna teh hiji atuda pas ninggal batur hade kieu cenah catatan dogikeun Bapak anu kamari ngantunkeun Ustaz Idris setengah 10 teh masih di Jalan Harupat Jumaah malam Sabtu bade naon sanes bade mengbal nyiapkeun tempat kanggo Bapak Ibu kan Sabtu balik ka ditu nah panitia lokalna teh PC Persis Kutawaringin dan Otonom di antawisna Ustaz Idris sareng reng-rengan setengah 10 wih ka bumi ngedrop dicanak ke rumah sakit ngantunkeun di jalan Tabu Opat subuh sakitu nyaahna ka marurang kali teu tiasa ngabelakeun kitu juk terlintasnya dina emutan simkuring sebagai seorang suami pulang dari tempat beraktivitas setengah 10 malam dageus kabayang atuh ka bumi teh istirahat bari ngeudepan garwa leres Pak tiba-tiba dicabut nyawa serangan di alam kubur kumaha eta Pak nu tadina dina pikiran di tempat kerja teh urang teh tidur pulang ke rumah istirahat di depan garwa ngusapan urang kali ih ku Allah dicabut cios di depan ngaliung jeung urang kali maka kami timbul patarosan iraha urang siap maot setiap waktu kudu siap dina kondisi apapun gitu cenah malaikat can siap tetiasa wa amma man utiya kitabahu bisyimali anapun jalmi anu dipaparinan catatan amal teh ti palih kenca tah ieu mah terasa di Amos Bapak Ibu teh dugikeun ka ayat-ayat salajenna dina surat Al-Haqqah ngagambarkeun jalmi anu hanjelu umawi catatan amal awona langsung seueur tibatan amal saya. Tadi di surat Al-Isra ditegaskeun wala yudlamuna fatila moal didolim sakedik-kedik. Dina hadis di Abu Hurairah riwayat Al-Bazzar dari Nabi sehubungan dengan firman Allah surat Al-Isra anu tadi Bapak Ibu. Yen urang teh di akhirat baris jeung pamimpin-pamimpin urang. Nabi ngandika, seseorang dari mereka dipanggil lalu diberikan catatan amalnya. Dari sebelah kanannya dan tubuhnya ditinggikan, wajahnya diputihkan menjadi bersinar dan dipakaikan di atas kepalanya sebuah mahkota mutiara yang berkilauan. Kemudian ia pergi menemui teman-temannya dan teman-temannya melihatnya dari jauh. Mereka berkata, "Ya Allah, datangkanlah dia kepada kami dan berikanlah berkah kepada kami melalui orang ini." Tinggal Bapak Ibu. Sakapeun mah jelema anu bawel ngajak wae kana kahadean. Jelema anu bawel curah carek wae kana kagorengan tina kagorengan. Di dunyana kumaha tah? Apakah orang yang seperti itu dirindukan? Terkadang orang seperti itu tidak ingin hadir. Si eta geus datang deui, sok sabar deui. Kan kadang sok kitu urang. Tak kemah di akhirat ningali wah dimuliakan ku Allah teh jumlah seru. Hadir ya biar rencangan salila cenah baheula. Pas di akhirat mah di aku. Gitu. Ke di dunia mah tidak diinginkan kehadirannya. Bid'ah we meni asapang surga na we gitu.
ieu bid'ah, itu bid'ah, ieu ulah, itu ulah. Pananya ini saban deureuh keur we atuh masing-masing gitu. Nah, di dunia mah pada mikat deuleuh da seueur curang care gitu, seueur ngemutan. Kemah di akhirat hoyong caket-caket. Hello friend. Kedidurnya mah aling. Lalu ia mendatangi mereka dan berkata kepada mereka, bergembiralah kalian, karena sesungguhnya masing-masing orang dari kalian akan mendapat hal yang semisal dengan ini. Adapun orang kafir, maka wajahnya dihitamkan dan tubuhnya ditinggikan, sehingga teman-temannya melihatnya. Maka mereka berkata, kami berlindung kepada Allah dari nasib yang dialami orang ini atau dari keburukan yang diperoleh orang ini. Ya Allah, jangan datangkan orang ini kepada kami. Pak, Bu, keur di dunia mah transfer atau transfer cara 1 M, mana cara bagian ke di dunia masih dibela. Kemana di akhirat ditinggali jika jawaban kideung kitu cara beungeut nah cara tangan lagi goreng gitu. Ya Allah, laksanakan ieu ya Allah. Ya ke di dunia mah dirindukan, di akhirat mah tidak mau. Nah, Pak, Bu, pelajaran kalau orang sadayana. Nu namina rerencangan nu sae Bapak Ibu, pami Bapak Ibu keur rerencangan dan sesama jamaah tatanggi. Nu kumaha rerencangan nu sae teh? Anu siap ngemutan Bapak Ibu pami lompat. Tapi pami urang kudu tatanggi tapi rerencangan nu urang lompat teh jempe we kalah kadukung. Sae tapi cenah kamari ngiringan judi online sae iraha teh bade praktir. Eta rerencangan awon. Rerencangan anu sae mah nalika urang lompat wantun ngemutan. Nalika urang dina kasayan ngadukung. Kumaha cenah abdi teh meni hoream-hoream teuing carita kana pangaosan teh. Keur kitu teh cenah di bumi alim diajak babi teh cik sok kumaha bae lah ayo urang uli kata di akhirat mah itu bakal sih disalahkeun gara-gara didinya jadi salah gitu. Ter di dunia mah babarengan ka mimo, babarengan ka panenjoan, babarengan ka taman langit gitu, kabur dari tanggung jawab. Engke mah di akhirat sih disalahkeun mana gitu. Maka ia mendatangi mereka dan berkata, ya Allah, hinakanlah dia. Ia menjawab, semoga Allah menjauhkan kalian dari rahmatnya. Sesungguhnya masing-masing orang dari kalian akan memperoleh hal semisal ini. Jadi silih doakeun goreng. Ya Allah, ya jauh masih cilaka. Cek doakeun teh maneh geus ya sarua. Padahal di dunia mah wah itu sahabat baik gitu. Wa man kana fi hadhihi a'ma, dan siapa yang buta hatinya di dunia. Maksudnya ngajauhkeun urusan akhirat karena atapi tina urusan dunia. Bahwa fil akhirati a'ma, nyamaranehna di akhirat bakal dina kayaan lolong wa adallu sabila jeung disasarkeun tina jalan anu baris ku Allah di paparinan panyalindungan tina jalan anu pinuhu kasalamatan. Kasimpulanna Bapak Ibu, upami ieu makalah dijudulan ngeunaan buku catatan amal. Jadi catatan amal teh bakal mimpin urang di akhirat hasil perjuangan urang di dunia. Maka catatanana buka hiji sapatos kumaha usaha urang pikir keras namihan kasayang. Upami tos tuningan eta teh kasayang tong dikekeun pikeun dilaksanakeun.
Pami tos nuninga eta teh kaawonan entong dikekeun pikeun dikantunkeun pikeun ditobatan. Anu kadua beliau ini perhatoskeun deui saha teladan saha anu janten contoh urang dina kahirupan. Anu katiluna yen rerencangan sobat eta teh pangaruh pisan kana kahirupan urang. Sanes mengumpul kehidupan di dunia tapi kehidupan di akhirat. Maka bagja Bapak Ibu upami gaduh rerencangan anu teu bosen ngemutan sangkan tetap aya dina kasaya. Jadi ulah kieu ye. Macam atawa misahkeun tina barisan naon tebetah naha disiniran wae diingetan wae cuman cenah sorangan kieu jauh tina pi omongan ini kata teh cilaka gitu teh. Jadi Bapak Ibu ketika orang hidup teh seueur pemasukan dalam bentuk nasihat atau apapun itu sing bagja mudah-mudahan orang teh menuju kebaikan. Kita panggilan kita sedikit insyaallah ke episode kaduana ngeunaan catatan amal serta acan mungkin pembahasan salajengna teh seueur keneh. Telaga acan, jembatan acan, terus dinamika dina jembatan cenah kumaha. Mudah-mudahan ilmu anu sekali ieu janten teu urang jami-jami ngelamun aktif dina hidup. Aku lu qouli hada wa astaghfirullah wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.